Si koplok areueuh kamarana eta jurig teh. Ayo. Naon, kalau ieu keur main. Keur main. Tanyakeun ka bapak mana geus ngabalas encan. Jam sakola bayareun, Bang Emok bayareun. Cek mikir atuh kitu ka bapak mana teh bejakeun. Ieu, ieu nu keur ngomong. Keur main. Bejakeun naon we. Naon deui cenah nya eta borak dorak ka sia ka indung teh. Yeuh, we SM WA naon lah ngomong pang nelponkeun atuh bejakeun meuni da indung teh teu boga HP. Lamun coba lamun boga HP bisa dek nelpon sorangan ngomong sorangan. Mah carekan we eta si Ana mah kepret kagok lah. Lumayan main WML. Si A mana ge sarwana. Oh, pagawean we mah sakola keur ieu. Gandeng sok pasea ada pasea make bedog godog sakalian kagok lieur indung teh ieu jeung bapak tara mere duit dina sakalian mere duit teu mah ikan ka dieu. Pusing teh pusing pasea we jeung pasea. Ieu boga budak gelut jeung gelut. Sea oke. Sia da ngomong wae. Oh. Sia saha main ML wae di anjing ambekan. Naon maksud maneh? Maksud maksud tuh aing mah. Oh, apa buput? Aing mah sampai panto. Iya, lanjut teh. Kalau ewang aku main ML teh. Ari sia. Oh, bangsa kopet. Tah, Kang. Enakeun di dieu mah. Geus we da atuh kudu menghirup udara segar. Geusnya. Euy. Mantap atuh da ini mah. Hampuranya. Da saya teh teu datang, ka langsung. Di WA ceklis. Di telepon teu aktif. Langsung di jalanan teu nepi ka tempatna oge. Hampuranya. Kalau Mang Pian da indung angkat abi oge da rorongkap. Oh, nuhun atuh lah. Nuhun alhamdulillah. Nya soalna kan HP abi oge baturna teh CF Paingan atuh. Tuh. Tapi kayong abi mah anak-anak cekedong da rongkap. Nuhun nya ta abi oge barudak teh geus mararekel 50.000 sewang. Kadang dibalelikeun lotek. Lapar. Aduh, ayo mah. Tapi tenang lah, nu penting supportnya di anak cekedongnya. Ya selalu didukung. Kumaha tuh ayeuna audisina di ST12? Nah, aya kabar baik. Alhamdulillah. Kumaha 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 kumaha. Kamari aya panggilan. Ya. Terus kita ngapalkeun lagu, alhamdulillah satu single. Mudah-mudahan ini menjadi awal karir saya. Mang. Amin, amin, mudah-mudahan. Doain, Mang. Vlog. Sip, nih, mantap. Ketua anak-anak Cangkedong juga dan yang lainnya. Mudah-mudahan Decan bisa berkarya selalu. Siap. Amin, selalu doakan. Siap selalu. Wek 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 deng. Wek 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 deng deng deng. Wek. Halo. Jadinya kemana wae? Halo. Damang. Alhamdulillah. Ayo boy. Oh, ieu teh Mang Obleng teh Kang Decan. Oh, Mang Obleng ya teh. Iya Decan. Oh, Decan. Ya. Oh, anu kamari audisi. Aduh. Mang Obleng. Kumaha sehat sehat? Alhamdulillah Mang Obleng. Anu dicaritakeun teh aku abi. Heeh, anu caritakeun teh di hareupeun hau. Heeh. Anu basina hareup cai. Heeh, heeh, bener lah. Heeh, heeh. Kamari abi ngadengekeun lagu Kang Decan di nu SW. Haji saha nya ngaranna? Haji Janot. Lain. Haji Japar lain. Anu Mas Hayuno. Haji Japar ge saruang. Haji Swallow. Anjir asa merdu, asa masagi di nu hati teh eta anu rasa tertinggal ya nih. Rasa yang tertinggal, rasa tertinggal. Oh, aduh pangjelaskeun we. Rasa yang tertinggal kumaha laguna teh Kang? Tah lagu eta. Heeh. Lagu andalan. Heeh, lagu andalan teh eta anu si Kojo si mana lagi? Si mana lagi? Dapatkah aku memeluknya, menjadikan bintang di surga, memberikan warna yang bisa menjadikan indah. Tuk, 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 tuk. Hebatnya Kang, Kang, Kang Bleng hebatnya. Suara, suara mana yang juga suara piit. Bisa mana yang mana kalau bisa suara orang mah tuh. Dapatkah aku memeluknya, menjadikan bintang-bintang di surga. Apa gitu itu? ngalonyeng wae ka urang atuh. Tuh kagok tuh, sepian tuh ngalonyeng tuh Mang Decan tuh si kitu tuh. Kalem, kalem. Iya, atuh Mang Decan. Pikiran Mang Bleng. Nuhun Mang Decan nuhun nya, Mang Decan. Siap, siap, Nuhun, nuhun, goblok. Ayo, Kang Decan lah, ayo buru. Aing bejakeun ke kolot manisnya dioncok tak RT RW aing marapor ah. Lieur ah. Di imah diamakan naik kulanceuk. Mending ge ulin lieur. Imah oge naonan. Jare ah di jero jarami. Tang nyumput. Ah. Tah, di dieu geunah heula tiis. Siga budak nu kamari nu cucungah teh ieu mah euy. Si baturan si Obleng. Heueuh asana mah. Anu namo ka imah teu sopan main kabur wae, can ngamplop deui. Ah. Budak cucungah mah kudu kurungan ku ieu lah. Hah. Duruk sia ku aing. Sia duruk sia. Nah, dibeuleum. Nah. Ayo nambah kudu ngaleungit. Beres.